Di hiji bumi aya hiji istri Leres. Nuju bukan nuju naon, bukan nuju nonton si Andin, tapi beres nonton Persib lami-lami ngandik. Nih asa tariris kieu. Tos wengi pan. Ini cacakan di bulan. Cacakan di bulan sama di bintang. Komo di ditu di Pluto udah. Aduh. Umi mah nya teh meni asa cuang cieun. Cuang cieun kumaha ari Umi? Maklum Umi mararanaan. Ah, nya randa Umi teh nya. Run randa Umi teh ngan peda aya Umi can update status. Secara di-update gitu. Kabeneran HP-na kamari digadekeun. Ayo kan teh Umi teh lain ronda. Gara-gara corona Umi dicereikeun. Alah sia teh kumaha cenah lalakona Umi? Ah, nyeta. Ting kumaha padahal Umi mah da ah tumamprak aja. Umi mah da tara loba pamenta kanu jadi salaki. Nya kudu kitu jadi istri Umi. Umi mah tara matok. Matre. Sadi pasihanana we ku caroge. Ageng alit ge eta teh istuning tina cik putih celak herang kawuningan ati nu janten caroge. Luhut lesang, luhut kesang. Teu burung we kakurangan nih. Alhamdulillah da bumi mah teu gablek gitu. Teu burung we anger ngontrak. Mun kamari ge sawah mertua Umi non ibu Umi ge di Ica. Eta di tonggoh teh di tonggoh di ditu. Anu Umi eta? 2 hektar. Umi eta teh? Lain. Hektar itu. Nu warga. Hampir-hampiran ku Umi rek digadekeun. Kapoekan gara-gara kapoekan. Gara-gara corona. Kamari aya nu ngadongsok ka Umi kita kudu nyalon kades. Ka Umi teh? Heeh. Naon cing teh alasanana ieu teh warga teh make jeung randa kita jadi kades. Nya nya kumaha cenah cek Umi? Umi mah cing teh abdi mah bujeng-bujeng ngurus nagara, ngurus awak oge ayeuna teh keur bingung, keur ngajomlo kieu mah gabut. Boro-boro ngurus nagara nya. Kamari ge aya nu ditah ngaramet dua rorog teh digogo. Alah naha Umi padahal lumayan. Ai keur gabut. Hariwang sieun pare ka kabeah ku Umi dileyak. Umi mah teh sugana ti dieu aya sakitu ta bos-bos di dieu. Nya, Aya bos sosin di dieu papan. Komplit di dieu mah Mi. Sugana engke ka Umi ngabaharan ieu keusik. Nya keusik wae. Aya bos bawang, di dieu aya bos ieu bengkel. Alah, aya saha wae cenah bos bawang, bos sosin. Nya. Wah, di dieu mah. Cik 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 aya saha wae. Bandar buah. Gusti. Coba bandar togel. Tapi kalau bandar ieu nya. Bandar bubuhan. Sawarna aya bandar putu. Ieu teh dina acara ngeureut ngeureut. Bapak kodong. Cokolat pahala. Ngeureut manuk. Alah. Nyaeta si ganteng kalem si legend hero Chef Alpan Sigit. Beres ini mah. Keluarga besar Bapak Cucun Cahyanas atanapi Uut. Ini Uut teh nusuk nyanyi gini. Lain anu beda deui. Saya si putri mau ngebantu. Putri Panggung. Putri Panggung. Uut. Mau Bandung. Ibu Eli. Ibu Elis. Elis meureun. Bapak Rudi sareng Ibu Tita. Nya. Bapak Wawan, Ibu Lia almarhum. Bos-bos nama malah warna disebutan. Nah, Mi. Engke mun geus sok harga. Begitu nama mate, boy. Apan ai Umi mah butuh modal rek kawin deui. Eh, nya bener. Mahal makanya kawin enak. Mahal kawin ayeuna mah komorana aduh. Surat cerai 1,5 juta kudu ditebus. Cek cek mah bete geus ieu deui wae. Tah. Satu acan oke pun guru sim kuring. Leres. Aya seueur guru-guru tai ge. Pak guru ieu aya. Tebih-tebih di Bandung diulem ka dieu ka Cibulan. Nuhun bari jeung tengah kendaraan saurna teh. Nah karona naon ari ka dieu Mi? Mapah. Sakedik heula. Nya. Ari Umi mah da moal seueur nya, da Umi mah nuju diajar ka Mamah Dedeh. Sareng di Cianyar mah ka Mamah Tanti. Ka Mamah Tanti nya. Nya. Umi mah rek ngadoa we heula. Khusus nama panginten ieu kanggo nu di sekitar ku Umi didoakeun hidep kasep. Hidep nu kahiji eta manuk nu tos tek-tek cik enggal tumbuh manjangan deui panginten. Da eta teh alat hidep nanti ketika hidep dewasa. Apalah arti seorang cowok kalau nggak ada itu si manuk. Cicing barudak usah dari ah, kurang ngerti barudak. Barudak nyawa di naon? Cicing. Jang naon cenah eta? Hah? Jang naon cenah? Is, modal eta teh. Modal hirup. Eta teh pegangan hidup manusia. Janten didoakeun cing enggal eta damang anu salajengna panginten hidep cing bager tos disepitan mah cing langkung soleh cing rajin sakola ngaos agama nya sok anu salajengna panginten didoakeun hidep teh cing sehat cing bager cing pinter cing soleh cing tiasa hormati hormati lapat ka Ibu Rama cing aya guna kanggo nusa bangsa katut agama. Amin. Hidep dipanjangkeun yuswa diparekeun rejeki ditebikeun balai keun weh tong wara nyawer hidep mah engke ku geroan sanes waktos tong wara ayeuna Umi mah tah lamun ayeuna nyawer teh jol hayang eungsan. Mangga urang lajengkeun ka AA. AA mangga diteraskeun abi bade ka panggal ieu seueur geroheun aduh malu mairana. Bawang rompeseun jongkok. Kunci salaheun.